Lain ke besing aya kapusing deui ka dicarekanan. Moal. Moal gitu. Moal. Oh, coba orang tungguannya, orang tungguan si Agan ya. Agan kan datang kana wae si Agan. Nah, itu. Kenapa saya akan dia cenah? Eh, pasti Agan. Eh, Gan. Kunaon, kunaon, kunaon. Duh, ka dieu ngopi-ngopi heula ngopi. Ngopi, ngopi, ngopi. Ya, dede ganja. Cai coba cai ya lah. Ada. Pusing kunaon, Gan? Ya ngejar dog wae di dieu. Dah. Eh, pugun nungguan Agan. Aya pagawean euy, Gan. Boboro pagawean aing poe ieu leh malulu aing. Eleh naon, Gan? Ngadu hayam aing 2 kali eleh poe ieu. Anu mana? Si jago aing. Eleh malulu ngadu teh. Sia kamarana wae. Ye, kan tungguan Agan da tadi ge di dieu. Aing lapak sorangan wae, batur pisan. Teu nyaho, Gan. Ari ngomong hayang pagawean gararawe naon sia. Euy, geus kieu geus keur pararusing aing poe ieu. Ya, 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 ya. Sabar, sabar. Malulu aing. Ya, ya. Tempok tuh si anak si emak. Itu. Anu mana? Iya. Tempo Agan meuni geulis kitu eta. Aing lain butuh nu kos kitu. Tempo Agan tun meuni geulis. Poe ieu aing keur butuh biaya. Biaya naon? Aing hayang main deui aing. Main naon? Aing eleh tadi judi aing eleh poe ieu. Oh, tuh geus gadag unggal kieu. Unggal rungsing ge. Rungsing aing. Eleh marulu. 2 kali eleh aing pokona poe ieu kudu kapulangkeun deui tah. Ya, Gan. Kuring terek menta pagawean ka Agan. Sugan jeung Sugan aya pagawean ayeuna ye. Poe ieu aing keur nyosok jero. Ulah waka ayeuna. Besing ieu mah kitu. Meureun ye. Ya, kuring ge teu nyekel duit tadi geus kacau 2. Soal ieu mah ngahutang heula geus aya ge dibayar ku aing. Agan nu mayar. Ayeuna mah penting teangan heula ieu jalanna kumaha poe ieu aing kudu main kudu kapulangkeun deui. Heudeung heula ye, heeh. Lieur aing geus lieur aing ka ditu ka dieu aing. Aing asa kapikiran ye. Naon kan? Aya pagawean keur sia. Nah, pagawean. Pagawean. Ieu pagawean gede. Pagawean naon kan? Inget ka aing. Aing tadi ngadenge ku ceuli aing sorangan. Ieu abah aing teh pan anakna aing hiji-hijina. Heeh, dumuk. Banda warisanna loga. Bener. Ieu kunaon ngomong-ngomong si Sonjaya ieu perebah dieu. Sonjaya. Saha si Sonjaya teh? Pokona ayeuna urang badog eta mah. Kedeung rasaan ka dieu. Ay, ka dieu. Urang jaga pegat tengah jalan. Hayo. Cokot kabeh. Oke. Siap, siap. Siap. Siap, ieu mah. Kan. Ayeuna. Kan. Ulah dianggurkeun. Aleuh. Geulis euy. Ya geulis mah geulis aing pun aya nu boga wae. Ih. Parawan keneh. Nu bener sia. Tanyakeun ka si emak tuh. Agan gerege. Tukang warung. Aing gampang wae sia mah. Bapakna ku aing dibeli. Lamun geus hasil eta si Sonjaya urang etakeun. Kedeung ieu bapakna dibeli. Agan bogoh ka bapakna. Lain masalah bogohna. Lamun merkedeweng eta kolotna. Heeh. Apal meureun aing. Ya. Apalah percaya, percaya ka Agan ting mah. Piraku teuing pokona kedeung si Sonjaya liwat urang langsung we. Sikat. Tah kitu apal meureun aing tugasna. Aya naon wae geulis. Ieu dagangan teh. Aya cau. Cau doang. Atuh tambahan deui atuh dagang teh piraku cau doang. Si emak tuh dage belanjana cau doang. Emang si emak aya si emak aya keneh. Aya. Alah, mana si emak coba neng? Mak. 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 Sigana si emak ge teu aya kan. Oh. Jeung abah ka sawah sigana mah. Nah, kebeneran ya. Ya meureun atuh kan. Nama aduh. Keur kieu mah sok sok aya wae. Milik mah teh ka mana? Aya jalanna wae. Ah, eta kan. Pokona neng Lamun kedeung ieu hasil anu dimaksud, pokoknya datang deh ka dieu Neng. Pokokna mah dek datang, dek ngamprokan emakna lah jeung bapakna. Rek dinaonkeun Gan? Ulah hayang nyaho sia mah. Cicing. Urusan aing nu Urusan kitu mah. agan ieu mah. Heeh. Kareueum. Pokokna kedeung si Sonjaya. Heeh. Lamun geus beunang tah anu dibawana urang poya-poya. Mantap. Si Sonjayana urang sikat. Aing teh anak hiji-hijina si Abah. Heeh. Kunaon ngomong-ngomong si Sonjaya, hidang pisan tar kolot aing. Si Sonjaya teh saha Gan? Eta nu ku aing kudu talungtik teh. Karaso aing teh mah aing poe eleh malulu. Sabar. Sabar Gan. Lain sabar-sabar. Pikiran kumaha Sabar, carana. Nginum heula agan, nginum heula. Kak aing. Nah. Ah, pokokna kieu. Lamun ayang ngulamprang ka dieu, maraneh teangan tempat anu ngeunaheun urang tibas wae si Sanjaya. Aya Gan. Aya. Nah, beres tah. Pikiran ongko ku maneh. Beres teh Pokokna mah. ayeuna urang siapkeun. Lamun teu mahi teangan deui balad urang. Siap. Pokokna Beres, Gan. poe ieu mah urang jadikeun. Jadikeun Gan. Heuh, Sonjaya kudu anggeus poe ieu. Dipungkas. Aing kararesa. Oh, meni bunga. Mang, hei. Ulah huwitan wae, ulah huwitan wae. Eta nyanyi naon sih? Lagu naon? Hayang kawin, Den. Aku lagu. Buset. Meni bunga, abong-abong geus hasil. Mang, ya. Hah? Ya. Pan tadi urang dagang, Heeh. heeh. Dagang anyaman, pengki, hihid jeung sajabana boboko. Urang geus geus hasil, geus beak kabeh. Heeh. Nya, Heeh. anu ti abah tea bekel tah urang peurih beuteung. Oh, Lamun aya warung, Aya warung. urang ngaso heula nya. Ieu aing Urang di mah sih. eueuh warung. Hah? Padahal mah itu perjalanan teh jauh keneh. Heeh, heeh, apal apal. Ke urang di itu Oh, sugan iya, urang urang ngaso heula gitu nya. Heeh, heeh, heeh. Nah, ini barunya lagu hayang kawin ya. Hai sok nyanyi mah ongko-ongko mang. Aduh. Bener. Ah, bungah wae boga badega teh lah. Kunaon atuh Mang? Kunaon meleng wae sih tah, kitu tah. Huhuit huhuit hayang kawin. Katenggar tangkal. Lain aing hayang kawin dengan kunaon aing salah nangkep ke tangkal. Nah, hayang kawin ulah tatangkalan ditangkep ari mamang kumaha eta teh. Hayo hayo ah. Ulah meleng wae Tidak tangkalan ulah di dinya aing teh kenapa tangkalan pan ti heula geus Oh, jadi pan ti heula tangkalan ti mamang heula. nu salah Oh, meleng aing wae. salah bener aing kena nabrak teh kitu. Tangkalan disalahkeun jadina teh. Kumaha sih? Urang teh hirup teh kieu wae. Emang jodoh hayang kawin. Mamang kawin atuh aing dah. salah nabrak tangkalan. Ah, Makana lamun geura geus boga tetempuan teh awewe geura ngomong, Ah. dikawinkeun ku abdi ge. Oh. Moal di eta ieu didukung lah pokona mah. Mamang geus boga teu acan? Tah, ieu tempat ngeunaheun digana. Hah? Kunaon? Kunaon Mang? Ya makana mamang tingali heula tuh. Ulah pilih teh ulah neang Gawe teh lain-lain hiji wae da. Hah? Bobogohan. Heuh, ada mamang kudu Oh, padahal selektif, Mang. Eh, Gusti eta, aduh si mamang tuh. Ah, teu kuring ge naon. Paling ampun, teuing kade kade kade. Ieu. Tuh, makana Mang, hirup teh. Tangkalan Ya, hirup teh kudu ati-ati, da kawin ge sarua. Ceuk kolot baheula kan sing asak-asaknya ngejo. Heeh. Bisi tutung tambagana. Heeh. Naon artina? Oh, naon artina? Lain lain kejo tutung lain maksudna teh kieu cek kolot baheula teh. Heeh. Sing asak-asaknya nempo Ah. bisi kaduhung akhirna. Eta artina hati-hati, Mang. Boro-boro bisa ngaharti kitu aing mikiran ngahayang kawin ke aing buka nabrak ketangkalan gitu kun suplak kieu. Tah, bahasa eta teh Mang ye, Ah. sing ati-ati teh kudu nyaho bibit bebet bobot. Artina? Hartina teh urang kudu nyaho katurunanana alus apa henteu si Boro-boro awewe bisa teh. ngarti nu kitu ye aing mikiran nu hayang kawin ke aing kitu ngarti. Mang, Mang atur nuhun pisan Mang nya. Mamang salami ieu nya ngingiring sareng pun bapaknya atanapi Abah Pengki, Mamang tos ngabdi. Ayeuna kuring tos gede amprok jeung Mamang. Nya. Nya ngarasa kahibur diasuh ku Mamang ti leuletiknya. Oh gitu. Sanaos abdi dipasantrenkeun, Heeh. aya lanceuk di ditu nya. Tah Mang ye, daripada urang pusing mikiran hayang kawin, mending urang hiburan we nyanyi. Heeh. Abdi nu nyuling, Mamang nu nyanyi. Nu nyanyi. Heeh, nu nyanyi. Jadi, ah, deden ah ah kan? Nyuling. Ah, tinggi. Tah ieu Suling. sulingnya. Heeh. Laguna Akang Haji we nya. Nya. Sorban Palid. Heula. Jadi eta ah suara surupanan naon den? Ya, Heeh. Salendro. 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 Lain Galendo lain. Oh, nasi. Salendro. Oh, Salendro. Heeh, Salendro. Heula. Akang Hajinya lagunanya. Kieu den dia. Ah, kumaha? Keur baheula nini Ah. uing diajarkeun nyanyi Ah, nembang ngawih nya. Heeh. Alamun culingan teh make pelog wae. Pelog. Pelog. Iya atuh pelog Mamang. Hese. Hese. Ari nyalendro teh hirup nyalendro. Lamun dina kahirupan bisa ka ditu bisa ka dieu. Oh, aji di pelog jeung salendro kumaha sorana atuh kumaha beda jelemana. Nya eta. Ah. Ari Mamang mah cempreng. Oh, Cocokna cempreng. ka dieu. Oh kitu. Sulingna ieu. 5 4. Dicurug Cinulang. Alah, ngeunaheun sorana si Mamang ya. Bulan bentang ngarembongan. Hawar hawar aya tembang. Tembang aci tembang kadedeh duan. Alah, teu nyangka suara si Mamang alus, Mang. Di Curug Cinulang. Poho deui gen. Boro mah geus dipuji, Mamang. Nya Ari urang sugan teh apal. Nya laguna ge sapotong. Jigana peurih, jigana beuteung nya. Heeh. Peurih beuteung. Tah eta. Urang neangan uli ketan Tah, sugan eta aya. bener. Tuh di ditu aya lembur. Oh, Nya, iya. urang ka ditu ah. Sugan diterima aya warung. Heeh, hayu ah. Meni sugan teh Ulah diantep wae dah, apal beuteung mah kudu nyanyi dieusi, nyanyi meni. gen. Ai beuteung di kosong tuh da kumaha atuh Mamang. Sok ah sugan neangan ka ditu nya. Gede ah. Berpeteng ge. Ah, geuningan kabeneran Naon? aya aya ieu aya warung ieu. Tuh, Sat. si Mamang. Jangan tuh, Den. Kumaha atuh? Da eta mah pungpang ngahalangan ari Mamang kumaha antara tuh tingali-tingali gitu. Ah, eta tukang warung ini. Sampurasun. Punten Kang. Punten ah ngiring calik. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Neng. Punten neng ngiring calik ya ah. Mangga. Ah, mang mang calik Yaudah. ya, calik tuh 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 tuh. Nyandak sok mang tuh tuh pada kue naon. Yes, jadi ngapa? Neng, Heeh, nyaho eta nyaho. dituliskeun heula nya. Nya. Ieu Gerak, rek Mang. mangkat heula. Artos tadi penjualan Iya, eta iya. ya. Alhamdulillah Ayo, dengan ayo, penjualan teh. Ayo Gan, ayo Gan. Eh, Eta heula. Ya urang keur boga untung ya. Neng sok neng, aya kopi naon neng? Kopi hideung. Kopi tubruk nya, mohon. Sok mangga kopi tutu lah. Perasaan tadi di warung eta geus jaya. Geus yakin aing mah. nya aya aya urang gunungan geus teh. Harta anu berharga jero. Biru mancung. Bisa teu bisa kudu kapimilik ayeuna mah. Ayo. Sok urang mah. Berarti coba ya. Sok mah itu cobian ya. Eh, aduh si Mamang eta haneut keneh eta panas Keneh keneh ya? ngebul ngebul. Kade kade kade. Tiupan tiupan tiupan. Ngeunah sigana Mamang. Amisnya. Hah? Amis. Nah, Pokona mah lamun tukang dagang, istrina cantik, makanan lagi pasti raos. Alah, si Mamang bisaan ngagoda nama. Ya, ayo ayo orang Bener gitu. pegunungan. Coba ngerosannya. Wih, panas. Nah. Ini ya. Karasa kalapana emang. Kalapa ngora, Mang. Tinggal itu, pamentena. Bisa. Udah. Mantap, Mang, mantap. Padahal Kopina tuh, kopina tuh, kopina. Alhamdulillah ini mah. Lalaunan tuh. Weh. Neng, ngomong-ngomong, boleh kenalan gak? Taros Mang, lengoh keneh henteu, lengoh henteu, lengoh henteu. Tanya, tanya. Lengoh apa boga salaki? Oh, gitu. Sok mangga. Ngomong-ngomong, Neng lengoh apa tos gaduh suami? Lengoh. Lengoh? Alhamdulillah. Hebat, Mang, hebat. Pokokna mah, Ya, pasti gue nang Mang ya. Urang teh ira-ira teang deui ka dieu ngan urang aya boga misi nu penting pan ayeuna mah. Siap? Kabeneran Oke. Deal. pisan. Deal. Mantap kapanggih di dieu teh heuh. Jodoh memang. Alhamdulillah. Pucuk dicinta ulam pun tiba. Hebat sih Mamang. Neng punten nya. Bade naros ieu teh. Ka lemburna Empu Gondrong caket saurna ti dieu nya. Caket palih ditu. Oh, ka ditu ka tonggoh. Oh, mun aya jalan lotong mah Aya ka ditu. Ya, Mang. Hah? Ya hampura. Heeh. Engke mah dilanjut deui. Mamang bisa rek ka dieu deui. Geus nyaho itu nya. Heeh. Tempatna nya. Heeh. Ayeuna urang jugjug heula. Heeh. Ieu Ah, leuwih eta. penting misi nya. Ah, bener. Neng, bara duit teh, Neng? Iya. 2000-an. 2000. Kedapnya. Iya, punten. Nuhun nya nya. Ayo mangga ah. Salaman heula, salaman heula. Eh, salah. Tadinya ada, Mang. Ayo, mangga, mangga. Sampurasun. Gitu. Ayo, Mang. Eh, ka dieu. Iya, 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 we urang Bandung mah. Ya, punten. Iya, iya. Ah. Wah. Heeh, bener ke di teang deui, urang teang deui. Dasar jodoh, Mang. Mudah-mudahan we jodoh mama. Up. Ayeuna kieu supaya aya pagawean keur kabehan kedeung aing informasi aya jelema dua datang ka dieu supaya lamun teu diberekeun eta anu dibawaana ibas we nyawa. Ibas dong, Bagong. Siap didinya. Siap, siap. Ye. Ang, ye. Heeh, ngeunah nya. Geus beuteung diseubuhan mah ngeunah. Heeh. Aduh. Mamang amprok jeung awewe geulis kan. Bener ke mah teang, Mang. Hah? Engke mah teang ku Mamang, inceran Mamang nu geulis. Teang. Awewe nu tadi di warung. Oh. Mantep tuh. Bener. Duh, ngeunah ini Ah, Mang, heeh. Perjalanan orang masih jauh, tenang ya. Oh. Oh, oh nya. Jauh keneh meureun nya. Jauh keneh. Aduh. Ye. Ulah digerean wae atuh. Kunaon? Ye, kuring anu birigi-digeunana. Ngeunahna ge asa di anu, asa di surga. Meni bunga wae, bunga-bunga geus amprok jeung nu geulis lah Mamang mah. Mang, aduh, ini ngaliwatan leuweung ieu teh. Ya. Perjalanan orang teh kan masih jauh. Oh, lebih jauh. Heeh, mending aing geus ngeunaheun mah dieusian. Masalah awe mah teang deui ku Mamang. Yo, urang mah kurang mikiran awewe ieu beuteung we lapar ieu. Heh, apa geus beak cau dua sikat oge eta si Mamang? Ai tadi di warung naon di warung. Apa hayang deui? Ah, lain hayang cau, mah hayang. Perjalanan orang kan masih jauh. Makana urang kudu gegeura ieu teh tepi ka nu tempat anu dituju. Ya, ngomong-ngomong tadi saha awewe ngaranna? Budak awewe, hah? Apa? Ih, lain kenalan diberi kesempatan teh Mamang mah. Padahal mas, apa kudu dumuk ngaranna? Punten, punten, punten. Dong make bahasa-bahasa. Ilaing mau naon? Eta di tukang. Anu baju beureum. Bawa ka dieu. Mun teu macam-macam, aing macam-macam, bodoh aing. Mesat di beung sia.